bangsa Banten. Di Banten dibeuleum, dibeuleum. Beak seuneuna ngarokok kene. Banten tolol dia sareng Banten mah. Atuh kan urang Banten mah kos kitu. Di Bekasi paku di daharan. Paku mantak kamari kekurangan stok paku ge. Dipake lalap kapan. Di Indonesia. Masya Allah. Nah, eta itu di eta Dayak tadi. Eta di Dayak golok lempang sorangan. Set, asal dikieukeun. Set, kitu kene panas. Set, lempang sorangan. Eta terketahui ku luar negeri. Nu mantak Madura sakumaha gagahna cak Gus Dur tidak ditakuti. Madura itu walaupun gagah tidak ditakuti. Jangankan orang luar negeri, orang dalam negeri saja tidak takut sama orang Madura. Mah, eta cak Gus Dur ngomong ke situ. Tapi yang sangat ditakuti adalah orang Jawa Timur, orang Cirebon, nomor satu orang Banten. Eta Gus Dur kan ngomong gitu kan nyananya ahok karena kagagahan orang Banten. Orang Banten mah, hayu bareng dibeleum beleum beleum, keluar ngerokok. Ih, orang mah cacat. Ngarambung deui. Urang Banten aya naon deui? Ngan ulah coba-coba aju kaki pudoli. Cacat innalillahi. Aduh, komong eta mah anu hijina mah teu kudu dicacak geus innalillahi. Teu kudu tambah teu kudu dicacak. Karak deuleu dong geus ngeheap. Tapi Gus Dur eta ulah main-main Gus Dur bang ngomong kos gitu. Kan ditanya ke wartawan, Gus, sembarangan aja. Kok orang Madura tidak ditakuti, emang kenapa kurang bagaimana? Itu orang Madura gagahnya. Kamu tidak tahu. Cek Gus Dur, lihat. Madura itu kan cerulit. Cerulit itu kan kalau digituin tanda tanya. Gus Dur, ya baik Gus Dur mah. Tanda tanya itu kan gagah. Ya cuma tanda tanya doang. Apa iya saya ngebunuh? Apa iya dia mati? Apa iya? Ya, enggak gagah. Kata Gus Dur, "Aya bae." Sok macem-macem bae diulik bae Gus Dur mana naon bae. Nah, mata ke Gus Dur teh sepi di Indonesia. Hayang aya deui eueuh kuari di NU Ki Hasyim Muzadi orang bacakeun Fatihah mumpung inget. Jang Ki Hasyim Muzadi pernah kadieu nyana 3 kali bahkan 4 kali jeung sorangan kemudian nyana sangat mahabah kadi kula waktu kamari keur muriang ngalayat kali itu cuman eueuh kesempatan urang bacakeun ka Ki Hasyim Muzadi mudah-mudahan diampura sakabeh dosana dilegakeun jeung dicangkeun di kuburanana dibarokati umil Qur'an al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. زيد ngabunuh sekaligus 10 walau qatala jam'an kudu kumaha eta kan dibunuh mah cukup usaurang. Apakah saurang-saurang kudu ngabunuh kabeh? Kan ngabunuh mah meureun ku saurang bae ge paeh atuh nu ieu deuk naon artina. Nah, matak cukup bae. Kutila biwahidin, cukup dibunuh Ki Zaid ku saurang. Ai sesana walil baqina diatu. Jang nu sasana, jang sasesana di A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Fa'alal awali magana tepi ngadasa gawal gangawal la yuqadal Oraden badain ya walid bi waladihi kalawan sebab mataini ne kalawan sebab mataini anak ke walid wazimin
salim. Walau mata fadiyatun lan lamun mati ya qati' fadiyatun maka ikuliyat. Walau qatala lan lamun mataini ya wong jaman ingung akeh kutila maka den pataini ya wong biwahidin kalawan kan suwiji walil baqina diat lan iku tetep kadue kang kai kabeh utawi sakehediat utawi sakehediat walau afa waliyuhu lalamun ngahampura sapah wali memakotul bimalin kalawan harta wajabah maka wajib ia amal wasakotol kisos lan logor opoh kisos wa yuqtalu lan den pateni ya qatil dan kalawan den had hadan kalawan den had urang masih keneh nyaritakeun tentang hukum qati'ut thariq sanksi-sanksi anu ditibakeun ka para garong para begal setelah copet pamalingan penggasiran perkorupsian beres tinggal garong-garong anu ngagunakeun kekuatan tenaga di Indonesia mah alhamdulillah copet aya maksudna jang sakadar pangreunceum nagara aya eueuh copet teresep malik teresep deui. Pamalingan atuh loba boro-boro sanagara, sakota, sakecamatan, saimah ge. Kadang-kadang pamajikan leungit kongkoro. Pamalinganana atuh si eta. Jaho-jaho mawa anak. Eta loba diurang. Sok kurang lamun zarah ke tempat pangzarahan eueuh nu menta-menta sepi teu betah ngan lamun aja dipaksa malik teresep deui jadi kudu aya hiji dua budak leutik mah jang pangreunceum di makom terasa makom teh aya nu ngageugeuh namun aya nu menta-menta kitu kene di nagara mun nu korupsi teresep nuhun dararae korupsi bupati teu saeutik anu korupsi korupsi teh bahasa batur bahasa urang maling jadi nuhun ka para bupati nu daek maling gubernur nu daek maling nuhun nuhun sudah ke di akhirat kurang iring-iring inilah bupati kita yang dulu memimpin kita ternyata horenganan bacokok iring-iring kurang deres bupati polisi abri diiring-iring ke neraka pantes kiai diiring-iring ke neraka moal kan moal ayah paling hiji 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8
Aduh Gusti Allah. Sebab surga mah lain jang kiai, lain jang abri, lain jang polisi, jang muttaqin. Wa'iddat lil muttaqin. Kiai takwa surga, janji Allah. Polisi takwa surga, janji Allah. Ngan pangneangankeun polisi nu takwa. Pangneangankeun mun aya deuk dipake jimat. Abri nu takwa aya, sok kajusu uzon. Aya pastilah aya ngan Abri nu takwa, bupati nu takwa. Wes. Wes. Cek bupati sia ka aing bae buku kiai ge hese. Aing ge sarua hese. Kiai ge hese sarua. Kiai ge hese komo dia. Nah, datang urang kulon da. Dia mau ka ngambek bae. Rombongan ngaing ge hese tuh komo dia. Nu jelas mayu urang introspeksi diri lain endek ngabukakeun aib-aib tapi jang ngemecahkeun hate urang supaya urang bisa kontrol diri. Jagalah mun di akhirat status urang bupati haju dirante isin tetah jang introspeksi ka diri. Nukuari urang di bapa-bapa di bos-bos aing ke urang di rante ku anak buah dideuleukeun isin teh. Nukuari urang di ajengan-ajengan kiai haji dai sejuta umat, seribu umat, sabeuheung umat engke urang di rante. Pan aing bupati mah misalna polisi, Pak, ke neraka. Ya, antes. Coba kipudoli kemana? Mangkading dirantai kan. Dek nyusul Haji Fendi kan tuh bagus. Nah iyalah maksudna jang introspeksi yu urang bebenah diri. Ulah sampaikan kajaga di akhirat urang digusur diasupkan ke neraka jahan. Wari urang nu pernah ngalakukeun maling tobatan nu encan mulayan mulayan bebener ulah maling nu mantak urang ngaji ge nyadar diri urang hayang nyaho hukum-hukum Al-Qur'an hukum Allah coba sih hukumna kumaha ngaji. Urang lamun ngaji jeung kiai parte moal beres sebab niatna geh lain deuk ngaji. Kiai di Golkar lain niat ngaji lain. Di PDI mah komo tamah lain, di PKB lain, sangkilang nu di panggung ge bejana lain ngaji. Ya, setengah ngaji lah. Nah, mentak moal nyaho kana hukum-hukum nu asli urang nyahokeun hukum nu asli jang bekal hirup urang. Hayang salamet urang fid dunya wal akhirah lamun maling saya sani soben sariko potong lengan katuhu sa epek-epek maling dei kedua kali potong dei suku kenca sadampal. Geus dikaluarkeun dina sehatan nai praktek maling deui. Leungeun kenca.
Sugan teman deukeureun maling deui. Ya suku katuh. Copet, pemalingan, gasir, korupsi seperti etalah. Tapi lamun garong malai. Zaid ngabegal di jalan. Nyetopan kendaraan pedagang-pedagang. Kopilah-kopilah. Tanpa pula pilih nyetopna. Ngandelkeun kekuatan. Baik sorangan, jarang garong sorangan. Nyana ngandelkeun kekuatan rombongannya. Aduh kekuatan. Nah, ieu mah lamun beunang ku nagara. Setelah dicek bener, nyana sok ngalakukeun pembegalan seperti eta, sanksina sekaligus nyana mah potong leungeun ka tuhu berikut suku kenca. Sekaligus. Lamun nyana masih keneh ngagarong keneh, beunang deui. Leungeun kenca jeung suku Masya Allah. Lamun sanksi Al-Quran ia, sanksi syara ia, hukum ia dilakukan di Indonesia, asana polisi arwah lengan, ABRI arwah lengan, loba bupati arwah lengan dan gubernur, termasuk kiai. Kiai sih cina maling di mana? Duit sholawat tilok dikaluarkeun kabeh. Ya teu ala kadar teu batu. Nah, maling batu di mana bae babari. Mudah-mudahan kurang doa ka Gusti Allah, mudah-mudahan urang kabehan diraksa ku Gusti Allah tina penyakit maling. Keluarga urang, pamajikan anak incu urang, mudah-mudahan dilindungi tina penyakit maling. Tatangga urang, karabat urang, mudah-mudahan ku Gusti Allah dilindungi tina penyakit maling. Nagara urang, pejabat-pejabatna, mudah-mudahan dilindungi ku Gusti Allah tina penyakit maling jeung korupsi. Di akhirat kurang salamet kabehan kan ngeunaan kiai na bupati na gubernur na kabeh kasalalorga rakyatna kabeh pedagangna pejabatna petani ka sorga beuh mandating indahna meureunana ngomong mah kahayang urang geus kitu tak kahayang ya tinggal mudah-mudahan. Wari lamun aya begal ngahadang di jalan aiheg begitu dihadang teh sajabat ti hartana dibegal dicokot nyawana dibunuh. Masya Allah dua lipat kabai nya harta dirampasnya nyawa. Gusti Allah. Geus ieu mah meujehna boga kalakuan teh nya maling, nya ngagarong, nya ngabunuh. Molongpong ka malawang. Molongpong sabah geus halang kamu. Tinggal lolonja bae jebu. Cakura. Tapi Allah makan lain. Kadang di dunia na kadeuleuna garong orenganan barang maot jadi wali ka sorga. Di dunia na kadeuleuna kiai imam-mama diajengan-ajengan barang maot teu mawa iman ya neraka. Ai eta kibar siso. Ai eta kibal ambin bauro. Mentak siga. Ulah bangga urang ku sebab jadi kiai sehingga mengusungkan diri paring kurang bersyukur Gusti alhamdulillah abdi dibere ku Gusti titipan ilmu sehingga nyawa ka Gusti tetepkeun Gusti ka nyawa abdi ka Gusti paring kurang kitu
Nah, tapi kan contoh-contoh seperti eta garong nu ngagarong Tuan Syekh Abdul Qadir sakaligus dari wali kabeh. Deuk kumaha deui teh urusan Allah. Urang deuk kumaha teu sedihna ketika Kanjeng Nabi ngalayat ka nu ngurus Kanjeng Nabi. Begitu sakarat deuk sakarat Kanjeng kan kadinya. Cak Kanjeng eueuh deui hiji-hijina bahasa nu ku kaula bakal ditulungan jaga di akhirat syahadat. Mang wayahna maca syahadat dua kalimat syahadat. Engke ku kaula bakal ditulungan jaga. Abu Jahal sok sambarangan menyaninggalkeun agama nenek moyang urang. Ulah Muhammad mah budak kamari tamat. Ieu makan agama urang. Neuleuk ka katuhu aya Kangjeung deuk baca dua kalimat syahadat. Itoel ku Abu Jahal belakenca is agama keruhun. Neuleuh deui ka katuhu ja bener di jero hate mah agama Muhammad teh saendeuk-endeukeun kan maca dua kalimat syahadat. Toel ku Abu Jahal diseksek banyak deuk ninggalkeun agama naik manghos teh kumaha dua kalimat syahadat. Cerik pan Kangjeung teh ngarumas. Masya Allah, nungurusan abdi Gusti. Mun ceuk bahasa urang mah teh gateung Gusti atuh. Ti leuleutik abdi diurusan ku anjeunna. Bisa jadi kieu teh kapan asabab urusan anjeunna. Musikin-musikin deuk ngerang teh kapan nu ngahadangna teh kan anjeunna. Secara zahir nu nyalametkeun teh anjeunna tapi Gusti make jeung henteu dibere bisa ngucap dua kalimat syahadat. Turun ayat innaka la tahdi man ahbabta walakinallaha yahdi may yasha wa huwa a'lamu bil muhtadin. Muhammad innaka la tahdi sanjana anjeun teu bisa mere hidayah man ahbabta ka jelema nu ku anjeun dipake ka cinta sahabae walakinallaha yahdi may yasha tetapi Allah nu mere hidayah hak peto Gusti tamah berarti Gusti mentak kurang alhamdulillahirabbil alam jauh masa urang ka Kangjeung 14 abad nu silam tapi informasi datang ka urang urang teh hese beleke iman. Jauh negara urang Indonesia ke Mekah mesti naik kapal laut baheula sabulan belah dia setengah bulan ku udara 12 jam ayeuna 9 jam betapa jauhna tetapi hidayah datang ka oh teu meunang salah saeutik hidayah anu geus nempel di jero hate urang kakarak Ahok nistakeun saeutik ge. Wow, ulakat kabeh. Mun teu ditahan mah kan ni. Ngan ditahan bae, ulah. Can wayah ulah. Mun kamari kiai kabeh siap atau kosong nagara. Asana istana pindah. Pindah istana di Beuleuman. Ngan ditahan ulah. Eta naon eta? Eta teh berangkat tina hidayah. Tekuat aing mangga denge penistaan. Tekuat aing mangga denge pencaci bakian terhadap Al-Qur'anul Karim. Ditaruhkeun Jawa. Jeung teuing aing mah bae geus penting menang ridho Allah. Ni bae geus berangkat. Aki-aki geus berangkat ngadon kari di ditu. Ulah teh si mah lain lalakon si ai mah. Atuh neuk bae cek nini resep bae cenah deuleu polisi ka Rasep cek kana teh. Malah ini demo baru dek bobogohan. Tapi berangkat tina hidayah malah bisa katahan. Lamun kamali tadi ulah ku polisi peak ujiannya. Ngan masih boga perhitungan kekek dek nanaonan helanan. Wow kaulah. Nah, ieu lain masalah demo berangkat jeung teu berangkat tetapi mahalna hidayah. Jap polisi ge ceurik hatena mah sabenerna. Polisin boga iman percaya ka Allah jeung ka Kangjeung Rasulullah, percaya ka Al-Qur'anul Karim sanajan nyana berangkat ka halangan di ditu, nurani nama ceuri iman atuh deukeut kumaha. Moal bisa ka halangan iman mah.
sanajan nyana ngahalangan, ngahalangan kadek-kadek itu sigana ngahalangan. Nurani nama cerik Gusti, nasib abdi teh kieu. Padahal mah abdi teh percaya jeung abdi teh ieu teh keuheul greget abdi teh ka jelema anu nganistakeun, tapi aya dina lingkungan tugas abdi teh. Mantak eta teh satu sisi nyana teh iman ka Allah, di sisi lain nyana tugas. Ayo siap berangkat tak patonggong-tonggong antara tugas jeung Qur'an. Polisi teh kos kitu, mantak loba nu ka neraka ge eta kos kitu. Polisi mah loba nu ka neraka insyaallah. Insyaallah loba nu ka neraka eta masalahna. Hayu urang mah pan, teu bisa aing mah, siap-siap bae. Tapi kan polisi mah teu bisa aing tugas ya geus kumaha. Ih urang mah pan lamun leuleug biduan, goblok teh si biduan. Tolol. Polisi mah pan ngahalangan. Ih pengamanan. Pengamanan ini harus diamankan. Atuh siang ngamankeun ge ulah neuleuk ka ditu atuh. Enggak bisa dong, cek yang harus dilihat ini. Bagaimana muternya? Kan polisi. Tapi kan lawan dua polisi negara acak-acakan. Acak-acakan dalam negeri kumaha lawan dua polisi. Tanu batak urang mah geus sakieu bae urang mah nuhun ka Gusti Allah urang kabehan di negara Indonesia masih keneh dilindungi di tang tayungan ku Gusti Allah Subhanahu. Oke, terakhir kakarang kukula dicaritakeun jalan ceritana. Ya polisi kitu jauh. Teu jauh jeung ngan tugas. Kamari tah saha anu ngendalikeun abdi saha anu ngendalikeun polisi? Atuh teu jauh sarua bae ja polisi dihandap ka sapira. Berangkat. Tahan, jangan. Jeung nama sapira? Kebodongkol. Jawa sahat anu ngendali geudan engke bakal da nu kolot mal kaburu. Ji bahkan kuari teh geus ngomong deui gaib-gaib di istana. Ji kan di istana urang mah gaib. Lain sambarangan istana urang mah atuh. Seluruh istana ge gabogaan gaib-gaib. Nah, gaib istana geus mulai kuari ngomong deui. Teu betah di areunteupan ku penghuni-penghuni istana nu ayeuna. Henteu kumaha coba? Tah, beuki rame deui bae kan engke. Cicina kumaha Kiai? Engke we ngaji be heulanan. Macem-macem bae. Tah, ieu mah kakara ge. Gaib istana geus mulai hareudang deui. Berarti kan teu sanyaho. Tinggal Kiai betugasna ngadoakeun kumaha mestina. Sangat berperan di Indonesia Kiai. Ulah disangka teu berperan. Kemari berangkat para santri jeung para Kiai. Nu nutup nu nahan Kiai keneh bae. Tapi geus urang. Nu berangkat Kiai nu nahan Kiai. Sebab nu ngendalikeun ge Kiai. Saat ieu kuari geus mulai deui bae tantangan ka Kiai. Sebab gaib istana mulai geus teu betah deui bae datang deui bae ka Kiai. Caki pudole ja eueuh ka aing mah talain Kiai sia. Ya nama muludan rajaban alang. Maksudna ja eueuh cenah cek kieu teh. Engke bae jana mah. Nyaho beres. Iyalah Indonesia teh bisa sembarangan di Indonesia. Macem-macem di Indonesia. Nu kukula diceritakeun Surabaya, Jawa Tengah, Jawa Barat termasuk Banten. Duh. Geus keur karieu bae dak iradak. Kitulah sejarah Indonesia, moal luhur Indonesia. Belanda datang ka urang, Inggris datang ka urang, kuari Arab teu semata-mata datang ka urang, lamun lain gerak Allah aya hikmah jeung rahasia di balik eta. Tah ieu mah hukum-hukum Islam. Nagara mana kuari anu eksis ngelaksanakeun hukum Islam? Sebab kabeh kuari terkontaminasi. Urang jadi negara liberal kabeh. Walaupun Timur Tengah.
kekalahan urang sejak dikuasai ku zaman Wali Songo satu abad urang wari terus berangsur makin parah. Secara praktis di negara eueuh nu ngalaksanakeun hukum Islam secara total, walaupun mayoritas bangsana adalah menganut agama Islam model di Indonesia. Eueuh masalah nu penting mah urang mah aman tentrem, bisa usaha, bisa ngalobaan anak, bisa ibadah kalayan indah tentrem menuju Allah Subhanahu wa taala. Sakitu baik ustaz aja negara Mekah yang tong jawab masing-masing. Kuari Zaid Garong begitu menang mangsa hartana sikap jelemana tembak barang dideuleuh horeng anak. Teki Zaid jadi masih koli dorang anak ai dia tak. Eta kumaha lamun ieu Zaid beunang ku nagara adili di meja hijau tentang kegarongan ada nyata, tentang pembunuhan ada nyata. Nah ieu Ki Zaid teh apa dikenakeun sanksi bunuh-bunuh deui walaupun ka anak? Ikan masalahna wa qatlul qati yughallabu fihi ma'nal qisas wa fi qaulin al-had. Jadi qati tariq anu ngebunuh yakne begal ieu teh hukumna dilindihkeun kana hukum qisas. Geus lamun hukum qisas hukum kemanusiaan. Cek sakaol hukum had, lamun hukum had hukum Allah. Geus lamun hukum kemanusiaan mah bisa tawar-menawar, lamun had mah hukum Allah teu bisa tawar-menawar. Hartina lamun memang nuturkeun kana kaum awal fa'alal awal atulay yuqtalu biwaladihi, Zaid teu kudu dibunuh ku sebab ngabunuh anakna, sebab eta mah urusanna qisas. Geus atuh ku sebab qisas teh bisa dilaksanakeun mulain sadara. Adapun bapak maehan anak, bapak teu kudu dipaehan. Anak maehan bapak, anak teu kudu dipaehan. Kitulah qisas mah di luar daripada darah sorangan. Geus atuh lamun Zaid jadi begal, kemudian ngabegal hiji jelema, cokot hartana, geus puguh tama sanksina, sungsam. Kemudian soal pembunuhan anak, begitu diteliti anakna ceuk nurutkeun kaul awal la yuqtalu biwaladi. Tetapi cekaul kadua mah ieu mah had urusanna geus kulantaran had atuh tetep kudu dilaksanakeun. Paeh-paehan deui. Tergantung kumaha nerapkeunana engke di sebuah negara. Omong kosong ieu mah. Dijero-jero ge omong kosong ieu mah. Eueuh pelaksanaan teu aya di urang. Nu mabok sakadar dipanggil terus dibui atawa interogasi bui, setelah dibui sabulan dua bulan sogok keluar deui. Ieu hukum Indonesia. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Seperti kos gitu. Terus naon bae ge diurang mah hukum teh bisa dilumerke make duit 3 tahun sogok jadilah 1 tahun. Lamun nu boga duit nu teu boga duit nambahan hukum 3 tahun deh 7 tahun kepohoan. Masih itu lah. Di Indonesia wae pasti nyanggakeun sadaya daya. Kanu boga hukum hakim, jaksa, polisi, ya terutama RI1 meujeuhna jang lelecehan di neraka jahanam. Inggih surat, masya Allah.
Lamun engke urang digiring ti kuburan ka mahsyar, mangkading gapan eueuh nu make pakaian kabeh. Amal nutur-nutur urang kabeh. Eueuh nu neuleuh ka batur iwati neuleuh ka diri urang lantaran kuapeh mikiran diri sorangan, salamat apa henteu salamat apa henteu, kumaha ye pertanyaan kumaha ye pertanyaan. Dan ke ditantangankan ku Gusti Allah, hei libanil mulkul yaum, salu jadi raja poin anu baheula pernah jadi raja, nu baheula di dunia pernah jadi presiden hudang bangsa Pak Harto kabur, SBY kabur, tantangan ku Gusti Allah libanil mulkul yaum. Cari jadi raja kuari, muncul coba raja-raja. Ayo, menemengeng ke di akhirat. Ini kumaha aja, dipenta pertanggung jawab. Eta kerja di raja nomor hiji RT ge kan raja. Raja saya RT, digaji henteu di akhirat diseret. Aduh, pagrugi-rugina raja RT. Lamun teu bener, lamun bener atuh. Berapa jumlah cek malaikat warga kamu? Jumlah warga saya sekitar bangsa ada 500. Berapa yang janda? Janda tua ada 15, janda muda itu mah selalu di rumah saya. Tepat kan jawab. Mainan saya, Pak. Nah, iyalah urang. Maksudnya ke urang bakal ditanya kabehane kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Kabeh urang pengurus jeung kabeh bakal ditanya tentang pengurusan urang. Urang sebagai bapak rumah tangga ngurusan pemajikan. Urang sebagai ibu rumah tangga ngurusan imah tangga. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Si hade urang bakal ditanya jaga ku Gusti Allah. Siapkan pertanyaan-pertanyaan urang. Jawaban-jawaban urang. La yuktalu bidimin tekudu dipaehan koti tarik anu ngabunuh kafir zimi, walau mata lamun paeh sikoti. Zaid seorang begal, kemudian nyana ngebegal, dicokot hartana eta jelema tur dibunuh. Setelah diinterogasi, ternyata Zaid melakukan pembegalan di samping mengambil harta juga melakukan pembunuhan. Berarti Zaid harus dibunuh. Dengan keputusan hukum, sanksi akan dilaksanakan eksekusi pembunuhan terhadap Zaid yang telah melaksanakan pembegalan harta dan nyawa. Maka Zaid ditentukan hari Sabtu akan dibunuh. Perbo pae. Ki Zaid perbo pae jantung kena. Wah, ieu mah jawara. Jawara masih kena lemah jantung, makanya jawara. Kumaha mun eleh maen. Bisa ngagoler di lapaknya na itu. Jawara mah teu aya anu lemah jantung, ieu mah lemah jantung parah ieu jawara. Jawara mah sanajan eleh main tetep ae, hayo main. Jain. Mana duit ulah wae ka jaritakeun duit, main sia masang heula goblok beureunan sia. Jawara ka karak ge. Takol sia ku aing. Moal pati-pati aing ngagelar di dalam teu boga duit, bubu teu boga duit sia. Jawara eta ku situ, jawara mah tolol. Begitu ngoprok menang itu na hutang sia ku aing. Jawara mah kos kitu teu boga kaisin, tulen jawara boga kaisin mah. Karena jelema bener. Jawara mah tilok boga kaisi jawara mah. Oh.
main deh sekali deh. Ha. Begitu bangun deuk menang itu. Atau sama kenapa punya digulung ke. Itu jawara itu. Malah enung ku kumaha. Balik nyeuh indit jang sian tak kobrok aing gitu. Eta jawara bosin. Eueun lemah jantung, atuh lamun haju eleh lemah jantung ngahep-hep ulah jadi jawara tapi jadi ustad tah mah. Ustad, lamun ustad lemah jantung loba. Jawara mah tilok. Tahan uji jalan. Tahan banting. Sebab siapkan neraka jawara. Lu ngomong lagi, surga jang sia, neraka jang aing. Jawara itu nih kos gitu. Lu langsung ngomong-ngomong neraka di hadapan aing. Mantak aing nu baik mabok naik zina aja naik main ge ieu yang geus aing mah geus dipersiapkeun jang ti neraka. Ngomong lagi kos itu jawara mah tuh. Lamun eueuh aing neraka sepi. Itu jawara. Atuh jawara ieu mah ngajawara ongkos salat ongkos. Lain jawara mah kos kitu. Tilok salat jawara mah. Oh. Kecuali haji tobat caya cara Sayyidina Umar bin Khattab. Wah, kakarak. Teu beunang salah saya tiga Kanjeng Nabi ge asal aya Yahudi ngomong macam-macam be ya Rasulullah. Dani. Kalau bae omong serahkeun ka kula kos kitu ieu. Jawara sedep eta gadegna urang. Siapa Umar ieu naon teh? Geus. Amun aya naon-naon serahkeun ka kula dani ya Rasulullah. Bikeun ka kula. Geus sok ada urusan beuheung kula teh mangga. Sina Umar eta. Kadang-kadang Kanjeng Nabi geus mesem sorangan ka Sina Umar. Asal aya naon-naon bae Yahudi ngomong dani ya Rasulullah. Serahkeun ka abdi nu kos kitu mah. Adrib anu kau kukul atuh mah beuheungna. Sok aja beheng-beheng banget. Eta kan kos kitu. Jadi lamun Sina Abu Bakar, Sina Umar, Sina Utsman, Sina Ali ngariung jeung Kanjeng Nabi. Eta rame suasana teh rame. Rame. Sebab naon? Tipe-tipe jelemana kapan? Gararaga. Sina Abu Bakar sidikin, luar biasa. Sina Umar jawara. Jadi kan aing nyarita jeung jelema jawara mah kan rame. Rame. Kadang-kadang Sayyidina Umar kecicing we di hareupeun masjid. Loba sahabat nyaritakeun zaman jahiliyah. Kan sarua sahabat ge nyaritakeun zaman baheula urang, geuna memeh urang iman. Bu anu-anu urang marabok ka mana? Cek Sayyidina Umar, goblok sia ngomong nu karar itu. Teu urut aing. Sarua jadi rame. Ke Kanjeng Nabi ka di aya naon sakali tapi rame amat. Nah eta teh lewat urang di naon kitu gambarkeun kahirupan para sahabat baheula rame. Nah Zain ngabegal kemudian setelah ngabegal teh nyokot harta jeung jiwana ternyata setelah ditangkap ku negara introspeksi introgasi. Setelah diintrogasi jelas bahwa Zaid adalah garong telah menggarong harta jeung nyawa eksekusi memeh dieksekusi pae walau mata lamun Zaid seorang garong pae tanpa aya nu maehan secara kisos atawa had geus atuh ieu teh ya fadiyatun alal awal nurutkeun ceuk kaol awal kudu mayar diat tidak tirkahna sebab nyana maehan seseorang tinggal di deuleu nu dipaehanana jelema merdeka atawa jelema abid lamun merdeka diat lamun abid hargana sabaraha. Tapi lah menurutkan cek kedua lantaran nuka dua mahad la syaih. Nah iya kudu boga ketentuan di negara. Lamun negara nantukan lamun kos kitu teh ditetapkan hukum kisos. Berarti DPR musyawarah membahas tentang sanksi begal. Ngebegal harta jeung nyawa
apakah akan ditetapkan hukum kemanusiaan yakni kisos, apakah hukum had langsung hak Allah. Dengan rame-rame di DPR dibahas untuk dijadikan poin-poin hukum, setelah dibahas ternyata timbul hasil musyawarah pembahasan di sebuah negara Indonesia misalnya adalah kisos. Maka lamun Zaid paeh memeh dibuluh kan nyana encan dikisos ku nagara geus paeh teula dia. Lamun memang manehanna di nagara ditetapkan hukum had hak Allah, berarti memeh dibuluh paeh teula. Cek mamang teh puyeng aing mah jadi ngaji kos kieu. Puyeng aing puyeng nu manca kumus. Keur bae dilaksanakeun. Berarti tadi ngaji kos kieu mah teu kudu didengekeun masalah. Masalah kos kieu mah sebab bae teu dilaksanakeun. Geus teu kudu didengekeun cak nundutan tu menangan aing cak mah. Teu aing mah teu kudu dititah ku kiai geus nundutan ti heula. Cak nu hees atuh hebatan aing. Karenjak bae nundutan. Sia teh kiai jeung ngomong-ngomong nundutan. Aing ngarenjak bae tuh. Walau hotala jaman lamun Zaid ngabunuh, ngabunuhna lobaan. Aya 10 dibunuh kabeh ku Zaid. Dibegal tahan adu kekuatan. Cijet batu besi boga cimande boga cikaret boga cimande cikaret cileduk boga geus bangsa cician gitu. Ai cilogok bagus leuwih teu lah jeung mangga. Permainan-permainan geus dikuasai ku Ki Zain kabeh. Di samping permainan zahir, permainan batin disintrek ti dieu ngejungkal diri. Jawara eta pahara jasa. Ya Allah, ya Rabbi, diurangkan lomba kayak deh diurang. Emang diurang itu lomba ke kaulinan-kaulinan mereka Dayak. Udah disangka di Dayak. Di Dayak anu kamari ribut aja Madura, teh anu mantak ka Madura kabur ka Madura. Emang kumaha gitu. Urang Dayak turun berantem jeung Madura, golok nangan sakadar dikeukeunal. Set, set. Ibersorangan. Iber sorangan tadi mata kurang kurang Madura, weh weh, comeback Madura comeback. Waktu kuat tu golok dikit, set iber sorangan, cess kada hulu, cess kada behe, didayak, disoting kapan ku wartawan luar negeri. Mantak kajut se balik balik balik, bahaya yang bahaya, cehe. Ila urang diperangkeun ku ari ye. Jeung Amerika ngandeukeun senjata nagara urang sabara persen kekuatan urang. Jeung Cina ngandeukeun kekuatan senjata urang sabaraha persen. Lah, nanaona. Urang mah lawanna Malaysia. Lawan urang mah Thailand. Anu bangsa main bola na ge henteu kudu ngasupkeun geus ngegerbeg dininya. Mawa bola aya jang mau jang nyepak. Urang Indonesia tuh gitu. Geus. Atuh jeung luar negeri lawan Indonesia main bola jang luar negeri. Ah, kiper ge ka sisi, tembak ka malu, tembak ka malu. Jang nembak. Ini sekudu ditahan tuh kana tuh. Gedepak deui. Tambah setengah jam deui pareh bae. Nah, ieu lawan-lawan Indonesia rakos kana ditu tetetetetek. Urang berantem jeung Amerika moal kuat. Urang berantem jeung Inggris moal kuat. Eta mah multi. Urang jeung Soviet moal kuat. Urang jeung Australia moal kuat. Urang Malaysia, Thailand, eta jeung Korea urang teu kuat. Eta kan geus lain rahasia. Lamun neuleuh senjata nah urang moal kuat, tapi lamun neuleuh karakter-karakter bangsa. Banten. Di Banten dibeuleuh, dibeuleuh. Beak seuneuna ngarokok keneh. Banten tolol dia sorang Banten mah. Atuh kan urang Banten mah kos kitu. Di Bekasi paku di daharan. Paku mantak kamari kekurangan stok paku ge.
dipakai lalap kapan? Di Indonesia, masya Allah. Nah, eta itu di eta Dayak tadi, eta di Dayak golok lempang sorangan, set asal dikirkan, set kitu kene panas, set lempang sorangan, eta terketahui kuluan negeri. Numantak Madura sakuma gagah ngacak Gus Dur tidak ditakuti. Madura itu walaupun gagah tidak ditakuti. Jangankan orang luar negeri, orang dalam negeri saja tidak takut sama orang Madura. Mah, eta cak Gus Dur ngomong ke situ. Tapi yang sangat ditakuti adalah orang Jawa Timur, orang Cirebon, nomor satu orang Banten. Eta Gus Dur kan ngomong gitu kan nyananya ahok karena kagagahan orang Banten. Orang Banten mah ayo gerege dibelem-belem-belem keluar ngerokok. Ih, orang mah cacat. Nyarambung deui. Urang Banten aya naon deui? Ngan ulah coba-coba aju kaki pudoli. Cacat innalillahi. Aduh, komong eta mah anu hijina mah teu kudu dicacak geus innalillahi. Teu kudu tambah teu kudu dicacak. Karak deuleu dong geus ngeheap. Tapi Gus Dur itu ulah main-main Gus Dur bang ngomong kos gitu. Kan ditanya ke wartawan, Gus sembarangan aja. Kok orang Madura tidak ditakuti, emang kenapa kurang bagaimana? Itu orang Madura gagahnya. Kamu tidak tahu. Cek Gus Dur, lihat Madura itu kan cerulit. Cerulit itu kan kalau digituin tanda tanya. Gus Dur, ya baik Gus Dur mah. Tanda tanya itu kan gagah. Kekiannya. Ya cuma tanda tanya doang, apa iya saya ngebunuh, apa iya dia mati, apa iya, ya enggak gagah. Kata Gus Dur, ah iya baik. Sok macem-macem baik, diulik baik Gus Dur mana naon baik. Nah mata ke Gus Dur teh sepi di Indonesia. Ayang-ayang deui eueuh kuari di NU, Ki Hasyim Muzadi orang bacakan Fatihah mumpung inget. Jang Ki Hasyim Muzadi pernah kadieu nyana tilu kali. Bahkan opat kali jeung sorangan kemudian nyana sangat mahabah kadi kula waktu kamari keur muriang ngalayat kali itu cuman eueuh kesempatan urang bacakeun ka Ki Hasyim Muzadi mudah-mudahan diampura sakabeh dosana dilegakeun jeung dicangkeun di kuburanana dibarokati umil Qur'an al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ye. Zaid ngabuluh sekaligus 10. Walau qatala jam'an. Kudu kumaha eta? Kan dibunuh mah cukup ku saurang. Apakah saurang-saurang kudu ngabunuh kabeh? Kan ngabunuh mah meureun ku saurang bae ge paeh atuh nu ieu deuk naon artina. Nah, matak cukup bae. Kutila biwahidin, cukup dibunuh Ki Zaid ku saurang. Aye sesana walil baqina diatu. Jang nu sasena sasana, jang sasesana dibayar dia di harta Ki Zaid. Lamun nyana maehana sekaligus. Lamun maehana tartib bae tetep kudu saurang-saurang. Ieu mah keur carita pikih yeuh. Bari jeung teu bakal dilaksanakeun. Urang mah ieu mah nguraikeun sote nguraikeun Al-Qur'an anu dijelaskeun ku Kangjeng nu diijmakeun ku para ulama. Urang mangan sakadar ngaji ganjaran jadi laksanakeun mah teu walau afa wallahu a'lam.